Aduh, Gusti nu Agung ya Allah, nya panas poe kieu, kudu ngageruk-geruk pare deui wayah kieu. Si Surida geus beurang, hees keneh. Udah jauh sekali. Kemana di Ngilu mang. Kemana? Iya bade ka kampung Cimareme ngiring eta bade ka mana? Ka Wahangan. Wahangan teh mana? Balik ke Surgawi. Oh, ngiring atuh mang ka payunya. Ah, sok, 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 sok. Kumaha naik ieu nya? Bebas. Sok. Lanjut mang, aduh si mang ini gede. Aing mah udang sare. Si emak keur moe pare. Aing karunya eueuh gawena ngojek aing mah di jalan lah. Kudu keren, bisa aya awewe nu ngojekna. Kudu make sepatu ieu mah. Ah. Tah, make sepatu Jordi ieu. Sugan we atuh meunang euy. Eh duit teh. Eh. Tah, sepatu mah atuh pan. Ya, set. Karunya euy si emak panaseun. Moe pare ah urang atuh ngojek di jalan. Jangan keur deungeun sanguna. Set. Ka budak teh meuni eueuh nu sahulueun Gusti nu agung lain bantuan kolot ya Allah. Si Bangbrang nganyar ngomean. Alah, betah Gusti nu agung. Ngojek di dinya. Betah aing mah. Tuh, geura arek ka mana? Make motor wayah kieu. Boga budak teh bener ieu mah. Lama ieu mah meuni geus nang cai, lamun eueuh saap di sawah teh. Sarua ge capek ah. Aing mah mending keneh istirahat heula. Hayang minum heula. Capek. Gusti nu agung. Ih, mana sepi araweuh jelema. Ini aya soon. Soon ngana keur nyenaon. Iya, cepopon. Entos moe pare meuni panas nih, nya tos di marana. Ah, tah nang cai soon abdi teh. Oh, tos nang cai cepopon. Heuh bener kitu cai teteang. Ah, meuni sararaat cai teh rek eueut nya oon. Ah, moal cenah. Moal eueuh tah tadi eueuh wae meuni kos buyur. Eungap beuteung. Mending keneh ieu we moe pare betah. Ka dieu heula atuh. Lingi heula tai-tai dahaneut. Nawaran tai coon mah. Sing benar. Ayo ah coon ka ditu heula. Aduh, ya Allah. Ojegeun eueuh. Ari duit geus beak 14.000. Ke udud oge jeung kopi ah. Lieur aing. Di lemur eueuh sasaha Gusti nu agung. Ayeuna mah geus nyalse kamari gapura geus beres nyeun gapura. Alhamdulillah ayeuna mah beres oge gapura teh. Nyalse bagian ngojek, tayangan penumpang, eh cetedir ngojek. Wow. Naha. Udah ke sawah jalan sudahnya. Ayo, kalau di dia wae atuh cicing wae mah da moal meunang ojegeun atuh. Dia mah kudu gerak ah. Gerak aing hadep belah ditu ah sugan we atuh aya. Di ojegeun teh atuh. Heng. Aing mah mantan heula sumbangan aja Agustusan. Sorangan ge wanieun ieu mah. Arek ka mana atuh ngahalangan we jalan? Dam urang dek minta ieu sumbangan. Sumbangan ari maneh atuh mau karung. Jang Agustusan buru anter ka Leo. Si ade ngahalangan sok buru omekeun motorna. Tuh jokna atuh jokna arek rek naon atuh. Ngahalangan bayar ka Leona. Heuh engke engke deui mayar mah gampang masalah duit mah. Buru. Sok. Alah, ieu euy, Ki. Motor butut atuh ieu mah idam maneh mah. Tadi hayang naik sok sok buru. Kudu deui atuh. Sok naik heula atuh urang burungkeun heula motorna. Ah, heula. Sok naik. Ah, lieur, oh ngamaran tuan di. Mararan heula teh ku sarangan we si Idam ka mana ah. Tengah poe kieu panas. Cek lagi maneh. Kumaha ge gailan lagi. Heeh, jejak tarajena ge. Tinggal ini sama hidung, irung nangkung bae urang. Eh, siap naon? Eh, siap naon? Lain mantuan nu ngajailan we. Benar si mama. Ya di mana atuh Cimareme teh nya? Mana ieu teh meuni? Teh terang kieu. Eh, ka dieu sakedap, ka dieu sakedap. Ari kampung Cimareme teh di paling mana? Ieu. Ieu, ieu kumaha? Ieu kampung Cimareme teh. Oh, iya Cimareme teh nya. Ari emang balik ka mana? Ih, ke sebelah emang emang tingali atuh teteh geus geulis kieu. Curi ah. Di mana Cimareme? Ieu. Oh, ieu teh Cimareme. Ya. Ari bumina Coon paling mana? Kalewatan tuh aya gapura. Oh, tidinya terus ka mana? Eta bumina. Oh, eta bumina. Ya. Kayak atuh naroskeun di dirinya. Ya. Turun atuh anya. Ya. Ganteng. Goblok si cecer biu. Oh, ini panas gini eh. Beta. Oh iya meureun gapura ieu. Coon teh. Ya di mana? Oh iya. Bener Cimareme. Ya di paling mananya? Ini Coon teh. Tah ih kasih akang ieu naroskeun ah. Kang. Kang, ari bumi Coon paling mana, Kang? Itu wae kitu nyarios wae. Kang. Boneka tuh ieu mah deui. Bukan teh jelema. Liur maneh mah. Ya mah aing lagi sah. Aing mah dek lompang aing mah. Ujor lompang ah liur. Jis aing mah. Kok liur mah. Aing jadi we liur ah. Balik deui ah ka itu ah. Ruksak. Punten. Punten. Naon di eta teh jelema teh cenah gegeroan wae. Saha atuh? Tah geuning aya. Aya naon? Ah, we ibu abi mah istri tuh. Iya, iya tuh momokan. Aya si Suridam. Aya, ieu di dieu teh aya si Suridam mah. Tapi leres ieu bumina Coon. Eh, iya bumi Coon mah. Nya tuh, calik heula di dieu abi hoyong ngobrol. Nya sok atuh ka dieu calik heula di dieu. Ieu abi teh ibu bade miliaran si Suridam. Bade naon atuh ka si Suridam? Eh, ibu kamari teh. Sabaraha bulan yang lalu teh abi teh ketemuan sareng idamnya. Terus abi teh melakukan adegan yang tidak senonoh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ayeuna teh abi teh ieu tos 2 bulan ibu. Banyak astagfirullahaladzim atuh nya kumaha. Matak abi ka dieu teh bade nyungkeun pertanggungjawaban ka ibu sareng ka idam. Kumaha? Aya ayeuna Suridamna aya teu? Aya ayeuna mah si Suridamna kita aya. Duka tuh sok di ditu biasana mah. Ya, ayo atuh urang pilari. Ayo atuh urang pilari ayo. Nah, yuk. Tuh, sok ayo. Ah, ayeuna mah geus mani geus naon. Seger ayeuna mah euy. Eh, si Jaka oh ka mana euy si Jaka? Ah, aing mah keneh sare ieu. Betah bae teu meunang ojek oge. Betaheun ah kareudang mending mun buka bajuna betah. Sare maghrib bari angin sepoi-sepoi eta mantap. Goler di dieu ah. Eh, saya tuh di muka kancing tadi. Enggak betah di dieu ya ngagoler. Bari angin sepoi-sepoi. Tadi aing ngajailan, goblok aing jailan geura. Udah wae euy. Aing cabut bulu kelekna ieu. Udang-udang euy. Aing satu. Ya Allah, aku pasrahkan kepadamu ya Allah, panas ya Allah. Ini goblok diduruk we kelek aing. Goblok panas ku aing, beri anu motor. Beri anu motor aing. Aduh, bisi Jarkasi aing panas. Lah eta mah budak teh. Lah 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 lah. Ih, ya tadi kapten si Saron, ya geus sabaraha poe teu panggih jeung si Saron. Si Oon, si Oon. Alah, ya ieu teh di mana meni indah kieu euy. Dirgahayu Ri ri ketujuh-tujuh. Si Maremi ieu teleponna si Oon. Ni indah kieu. Indah mana si Oon lagi ih. Nanyakeun Mang. Ari lemburna si Oon, lembur imahna, imahna si Oon di mana? Tapi ngajawab kanu ngajedog WC teh ieu. Lemburna si Oon, si Oon nu kamari bareuh beuting. Si Oon. Ngen teh bukan jelema, ieu teh naon teh patung naon. Patung si Ken mah heuh tah soek ketutupan orat sia teh. Ah, ayo atuh. Ah, mau oli mah ieu heula teh mah on mah antosan di dinya. Abi tempat yang ieu alah. Teu kuat alah. Ih, aing si bencong nih naon nih. Si Suridam bisa ngahamilan bencong segala deh. Kumaha urang ku aing ditanya nya mana atuh Mas Oon teh ieu meureun jiga namanya Mas Oon teh heueuh da. Asa nama da ieu Mas Oon. Kuning cenah. Aya pantauan cenah heueuh bener asa nama ieu ah. Astagfirullahaladzim si Ken teh naon tibeletuk atuh. Aing masih ya si Oon kalau mau gedang ieu teh rabu aing mah aduh. On. On. Oh, si Oon lagi mending kebelah ditu sugan we si Saridam. Rupuy deh ieu teh dek neang kebelah dituna oge. Ah aing mah jeung pupuy aja bakar moe pare deui di imah. Ah. Dan bae rek neang si Suridam minta panganterkeun buru-buru ah. Jeung lila ngawadukna ge ah. Mending keneh ka itu jalan tinggalkeun ih. Dan padang deui ieu teh naik ngan jadi jarai ieu mah. Mari mana naonan? Ih, mana mah diteang dieu ka imah Oon. Nya neang ka mana kos nu apal wae. Ih, lain-lain di ditu. Di mana atuh sia teh? Ka mana atuh suruh tuh wae. Ieu ih, ja hujan sujuk nih. Oh, iya lah. Di beledug cuma naonan deui. Dipangkeup sugan teh gitu. Urang gede teuing awak atuh jiga tong sampah ieu tah. Bae tong sampah mah berguna sia teh. Sok rek naon atuh? Grek naon atuh Epo? Pan ieu. Sadar atuh. Ieu pan teh 17 Agustus ayeuna teh Oon maneh teh urang lalatihan balap kanyut. Naon eta kanyut atuh? Balap karung meureun. Karung heueuh anu diasupkeun teh ya. Heueuh nya anu juara kahiji mangkaning hadiahna ge halus. Naon hadiahna? Boboko jeung boboko. Cucutik panjang eta. Kapal atuh hadiahna. Atuh da saha rek mere kapalna oge maneh. Nya atuh kumaha latihanna di mana po? Ieu eueuhan kumis mah halus. Nya nya atuh da dikerok abi mah. Beramat da dikerok. Oh, mending baplak eta jiga lele. Sok di mana ayeuna latihanana? Ih di ditu we, di ditu di nu engke rek maenna lomba. Balap kanyut. Karung. Oh nya atuh karung karung. Beunam atuh hayu. Karung hayu. Hayu neangan yuk. Maneh teh atuh maneh teh mawa kanyut atuh katawa. Karung. Ieu karung aya aya karung tah. Karung saha eta mah karung batur. Cenana bae pak. Cenana minum karung cenana jangan moal dijina. Ayo tuh di ditu itu bro. Hayu tangket teh pan di dieu maneh separna teh di dieu. Eta barudak kasarisi atuh da nonton mah rek latihan heula. Maneh eta asupkeun kanyutna kanu eta. Kanyut kanyut suku kanu karung. Atuh sok. Eta barudak kasarisi atuh ngahalangan. Oh can acan we loba nonton make asli deg-degan kieu abong tahun kali atuh da itu si Mang itu ajakan. Bang atuh atuh eta mah awas ka motor. Bahaya halangan motor mah. On, eta sebelah tukang. Tukang, on. Sok hitungan on. Oh, hiji, dua, hiji. Sok. On, tos on. Sok. Siap. Si on. On, hiji mana masalah hiji. Tara balik deui cik tah, epoh mah. Jangan labuh, jangan puas ya, aing kabur. Oke. Sekarang aku mau syuting Maepo guys. Lihat, ada ibu-ibu wirang sama bencong garing. Bako, tukang kini ke mana? Sarua ge capek ah. Lieur. Lieur. Punten. Punten. Tah geuning aya. Eh, pajik poho. Mun sararaat cai teh rek eueut nya oon. Moal sia. Pan aing na fokusna ka ditu, ka kiri, ka kanan. Cooh anjing ngekeun warado kieu cooh. Kamera sa eta nu anu maneh? Urang ada baru konten. Ada itu kamera. Guys. Hujan guys. Hujan tah. Perjuangan itu rek syuting, geus syuting pakai hujan astagfirullah. Kalau anjing ya bendera tarotong deui. Aing lieur. Kiri tilu. Ibu atuh ih.